Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum Coklat saat santai larut dalam malam permai. suasana seimbang tepat, jadi nikmat. Jarum Coklat suasana seimbang tepat, jadi nikmat. Jarum coklat. Kang Sanjay punten eta teh kecapi naon namina? Tah, Kecapi siter. Senarna aya sabaraha? Kami ieu mah senarna teh 22. Sigara kesuan. Iya kondensorna di dia jadi tayam ikan ieu mah teu gaduh mik. Sabaraha senar? Ieu mah 22 senar, Kang. Aya nu langkung seur deui aya. Aya nu kikat 30. Berarti tingkat kesulitanna ti gitar luwih-luwih eta teh. Nya aya anu mot eta mot, geus neng deh. tergantung gitu kan. Aya nu emang teknikna emang sulit, aya anu sederhana gitu. Bae misalnya gitar mah nya 11-12 orang. Hargana sabaraha? Lain rek meuli lain. Aya Kang Rona, aya nu senarna 60 oge. Nya ngan kacapina 3 eta mah. Nah, Mang Budi saya mah selalu takjub ya melihat alat-alat musik Sunda gitu kan ya. Acan rebabna, suling wae sabaraha ciki, gamelan wae sabaraha ciki. Apakah karena saya orang Sunda? Kalau mendengar musik seperti ini karena just. Ya. Jadi telinga tuh hanya lewat just. Beunangna kan Gitu. Cirambai. Kunaon emangnya? Henteu aya nu nincak sampean. Henteu. Apakah karena saya orang Sunda? Kalau orang yang non Sunda, apakah akan kena juga nggak kira-kira? Frekuensinya. Iya, betul. Pan eta teh tadi aya dongeng orang Sunda mah dina pencapaian spiritual. Ai spiritual teh lain urang ngadua manakung eta sanesnya. Tapi hiji pencapaian anu cek batu cek bule mah teka hontal. Ku science. Ya. Kan cek batur mah upami kaharti logic. Mun teu kaharti magic. Nah, eta teh pencapaian-pencapaian spiritual biasana magic. Nu tadi, nanya aing tiba-tiba ceurik. Berarti aya nu dugi. Ya. Pan di urang mah aya ras-rasan, ya. Aya rarasaan, aya rasa. Nu dugi lamun urang nepi ka Ciramai eta mah tos rasa. Nu teu kaharti naha ayeuna identitas urang bisa kaganti ku batur. Naon contona? Naon tah? Ibu-ibu nonton film drakor, nah cerik, padahal lain budaya urang. Ya, geus aya nu Robi, cek abdi. Tapi kan rasana berarti. Tapi Kang Aya nu Rona, cerik. anu pertarosan nu nembe, nah pedah urang-urang Sunda sur Kang Rona teh. Ya, kumaha tah? Pengalaman abdi harita waktu ka Sri Lanka prima. Dewek pernah ka Sri Lanka. Kapungkur 2 sasi di ditu.
Di ditu teh aya gamelan, tah dewek teh ngawayang, prima di ditu teh. Dewek main di ditu. Aya mahasiswi anu naroskeun ari ieu kana gamelan teh. Ari ieu musik di mana? Nah kitu. Ieu musik di Indonesia, cinta disebutna gamelan. Ieu mah teu percaya cenah ieu asa ngadenge ieu teh asa lain di alam dunia. Asa di surga gitu. Berarti nepi kanu rasana, pan kitu ge. Padahal orang Majalengka. Sri Lanka. Ya, jadi ieu ngalebar tina ieu konteks ieu nya. Kunaon bisa dugi karena dina ilmu frekuensi suara disetandarkeun ku bangsa deungeun disebatna teh C sama dengan 440 cenah. Jadi standar eta teh. Betul, 44.000. Padahal pami nu urang C sebat 440 Nya. pasangan prima. erek pelog salendro mun dihijikeun sareng nu ieu daminati lada kana do re mi fa sol la si do tetep moal nyurup sok sanajan dina ilmu musik cenah daminati lada do si sol fa mi do gitulah lamun cek padahal pas diprakeun mah teu nyurup saeutik jadi aya hiji frekuensi nya kolot urang geus nepi dinya tah anu ayana angger dina tingkat kasadaran jalma urang mah dihandap 440 salaresna anu sok dikenal ku orang Sunda mah sorahiang cenah eta teh cek bule mah bunyi kosmik. Aya becek kami urang buka di YouTube geuning dengarkan ini 5 menit Anda langsung tertidur. Nah eta teh bunyi kosmik di kapungkur teh tos dilatih tapi sigana ya hiji konsep ageng notasi teh diangkat sakadiku manehna jadi urang teh dina kondisi teh sadar gitu tapi pami ngadangukeun tadi notasi nu tadi boh batur nu teu digedekeun ku budaya Sunda ge aduh beunangnya aya tah yang teh merenya ya eta berarti bangsa urang teh cerdas Kang Budi kulan bangsa urang teh berarti kitu mah cerdasnya ya tah satu tah kanu cerdas nu bieu aya orang Sunda humorna ieu candana mohon loba pisan nu nyebutkeun urang Sunda gaya heureuyna teh cerdas. Naon ciri jeung buktina yen heureuy urang Sunda teh cerdas. Kitu tah. Oh nu heureuy teh jelema nu cerdas. Jelema nu cerdas. Pan aya heureuy teh heureuy intelek, ada komedi intelek. Bodorna bodor intelek. Tah. Kumaha tah salah satu contohna nya jeung naha urang Sunda bisa sacerdas eta gitu dina ngabodor. Aya rupi-rupinya panginten. Tina harti nu beda tiasa. Janten beda pemahaman. Misalnya kieu abdi naros ka Mang Ronald. Mang Ronald, ai jelema meuli kasur keur naon? Keur diboboan. Nya keur hudang. Manya meuli kasur keur sare. Bener. Ya, aya dua arti. Ya, jelema meuli kasur keur naon cenah? Keur sare. Nya keur hudang. Bener. Cing eta sebenarnya nu salah nu nanya atau nu ngajawab. Kira-kira. Girang langkung eta. Jadi luas pisan bahasa urang nu cek batur jadi pikas heurieun. Tadi kan cek Bang Ronald jelas tegas urang lain pelawak. Tapi namun urang ngomong batur aya nu nyeungseurikeun. Artina jauh tidinya nya. Jauh tidinya mah wih kan nu rasa. Jauh tidinya tina kecap, tina bahasa, tina perilaku. Tapi tangtos aya hiji anu benten kangge nya lain ngagedekeun diri sorangan nya. Kangge orang Sunda da pengakuan ieu kan cek batur kayak gitu. Bener, sayana. Mane mah orang Sunda teges katingali ku orang-orang nu teu diagengkeun ku budaya Sunda. Salaresna pertanyaan cepot nembe taroskeuna kanu tidak dibesarkan oleh budaya Sunda. Gitu. Da orang Sunda mah pasti Meunteun sorangan. Si agul nya. Dehon. Ya, gitu. tapi bener pot saya setuju pot. Syaratnya jadi lucu teh pinter heula cek saya mah. Ya. Referensi heula. Coba perhatikan di TV. Mun anu pinter lucu. Referensina banyak orang ketawa tanpa ngahina. Ya. Calontok pinter, referensina rea. Ya. Ya benar. Setuju. Tapi anu referensina sedikit pasti heureuna eta deui dan ngahina fisik. Body shaming. Karena geus teu lebar, pengetahuanna teu lebar gitu. Ya. Naonnya? Lalabuhan, slapstick bukan berarti tidak pintar. Ya. Selama terkonsep dengan baik. Betul. Charlie Chaplin jenius. Jenius bisa. Ya punten beda kan yang dulu sama yang sekarang beda tadi rata-rata ya kalau mau kita ninggalin TV-nya komedian.
si eta kituan wae heureuna teh. Makanya acarana stripping kitu we heureuna teh. Lucu di mana sih? Ya. Benar. Jadi syarat pertama menurut saya menjadi pelawak bukan lucu, Tapi pinter. Wawasan. Dan saya ngalaman. Ada di lingkungan pelawak-pelawak pintar. Indonesia Lawak Club. Indonesia Lawak Club 5 tahun, lamun di backstage. Saya Komeng, Calontong, Pak Jarwo, aya Akbar, aya sahalanya. Di tukang bodor, henteu kabeh mikir, ci materi naon ya. Kabeh teh nulis naskah sorang masing-masing saat urang materina kieu, Cak, nanti lu tanya gini ya. Oke, saat. Teu bodor, tegang kabeh kitu mikiran naon materina gitu. Pas kayak prung silih temakna ngeunaheun pisan. Ya. Itu yang komedian yang serius mempersiapkan dengan baik. Punten acara TV sekarang mah yang dianggap acara komedi cuma engkewe. Sadarna. Kalau sudah memang punya jam terbang banyak, mudah-mudahan lucu. Tapi kalau misalnya tidak ya begitu saja. Pengulangan dah bosen. laras benar. Gitu kalau menurut saya. Paingan besar. karbit teh eta teh. Besar cek main kamari geuning prima. Kang Rona mah aduh abi mah ampun paralun disebut komedian mah. Da geuning komedi mah kudu cerdas, kudu pinter, hebat. Kudu loba referensi. Kudu loba wawasan maca, gaul. Malah mandar pan di Amerika mah di levelna ke pangluhurna cenah nya saurna Kang Rona teh hebat. Betul. Tah dina proses kitu teh meureun teu jauh tina proses kreatif Kang Budi. Mohon. Nya. Tah anu paling penting dina proses kreatif keur kemudian naon tah? Saur Kang Ronald tadi geus telepatnya nyaeta wawasan. Cek orang Sunda mah wawasan jeung wawasena nya. Pangarti jeung lakona. Tapi wawasan carana punten? Wawasen, ya. Janten aya hiji kecapkan kieu. Sagala anu dilakonkeun ku urang ya erek didongengkeun ataupun henteu eta ngaranna ilmu. Nu matak ilmu mah ulah cek batur komo cek cenah kudu cek aing. Artina apapun anu karaos ku urang nu pernah dilakonkeun ulah dilakonkeun lamun eta nyieun urang nyeri. Tadi pan hanya bisa nepi ka teu nyeri hate batur padahal ieu teh maksudna ka si eta gitu. Ya, karena sudah punya hiji wawasan anu tinggi lewat kecerdasanna kangge sindir sampirna tadi. Gitu lamun cek abdi mah orang Sunda mah kedahna tos aya di tingkatan eta. Kan kamari ieu kantos dibahasnya ngeunaan manusia Sunda jeung urang Sunda. Gitunya pamitos janten manusia mah lain jalma deui. Artosna anu tos kagungan wawasan tadi. Jadi lamun uih deui kana kecap tadi pelawak konteksna tangtos kudu geus cerdas heula. Kudu geus pinter heula terus aya wawasanna supados naon nu janten bodorana anjeunna katampi ku batur teu nyieun nyeri hate anu kumanehna dimaksud sebat we disindir atau apapun lah eta. Bilahi topik. Iya, Bos. Ya, kumaha. Upami ya karena kepikiran dia. Karena kepikiran dia ternyata berima. Enakeun ya disebutkeun. Jadi upami hoyong bodor aya tilu. Naon tah? Tilukon. Lah ayo sok mana we pikiran teh sok. Ulah jorang tapi nya. Ulah ti ayeuna ulah. Ieu cawoka mah sebelah jorang. Tilukon meh maneh bodor dan aman. Naon wae? Kon anu kahiji. Konsep. Bener. Konsep komedina heula rek kumaha? Disiapkeun, dipikirkeun. Kedua. Konten. Kontena kumaha? Bener. YouTube Nu katilu, nu banyak jelema nu tengah nu teu bisa menerapkan. Katilu. Konteksna. Urang ngeluarkeun heureuy ieu penonton urang Pak Jokowi teu beunang teu bisa. Tong dipaksakeun. Aya hiji deui kon anu lebih penting. Kunci. Urang kudu apal heula kuncina, lamun teu apal kuncina rek kumaha muka pantona. Wah. Manika kepegan aja. Urang nu ngalenyap wae mah 18 episode. Kang Budi ieu. Aya nu kalima. Naon tah kon nu kalima? Aya kon anu kalima. Kalima paur. Kapsul. Naon? Jauh kala tidak kon anu kapsul. Oh kon. Gua katu aya kitu mah. Aya tina kabayan tah. Ieu naon? Nya baheula mah pan urang teh sohor si bodor teh si kabayan. Nya. Sosok orang Sunda teh identikna jeung kabayan.
aya pandangan naon anu global kangge Kabayan sebagai tokoh Sunda anu humoris atau filosofi naon aya pesan moral naon dina tokoh si Kabayan numutkeun Kang Budi. Atau pertanyaanna ai Kabayan teh nyata atau Ya. fiksi? Ya. Kieu Ari Kabayan teh aya di sababaraha dongeng sepuh tina lalakon naon wae. Tapi sabada eta difilmkeun gitu nya. Difilmkeun ku almarhum Kang Ibing ti Payun. Teu aya nu tiasa seolah-olah ngagentos figur eta. Lamun teu jiga Kang Ibing teu jiga Kabayan seolah. Padahal urang teh can pernah terang Kang Ibing Kabayan nu sanyana jiga naon. Tapi naon aya hiji interpretasi nu sangat tinggi tadi ti sosok Kang Ibing nu menterjemahkeun Kabayan teh kudu kieu ya. Cek abdi teu bodor tapi cerdas. Si Kabayan Dan cerdik Kabayan eta Cerdas dan yang membuat batur seuri tina dampak kecerdikanana gitu cek abdi mah nya. Tapi dia bukan pelawak, sanes ngalawak maksudna. Nah, urang buka ayeuna kana dongeng-dongeng kapungkur, ternyata memang nya konteksna sanes pelawak. Tapi ku kecerdikanna. Nah, pami urang nalika kana metodologina tadi kana sinir sampir silih bisi lokasan disimbol sasmita sunyata, Kabayan teh tos tegas aya dina warnana. Lamun cek urang mah aya naon opat elemen teh nya, aya warna hideung beureum bodas jeung koneng cek urang Sunda. Kabayan mah tos aya dinu hideungna geus ngeusi manehna teh. Matak aya figur eta nya ditinggalikeun ku ikatna ku keluguanna lah cek urang Indonesia mah atuh. Dari jelema nu geus luhur mah moal seueur teuing dongeng jiga kieu cicing we. Teu seueur dongengnya. Janten upami nyebatkeun ayeuna fiktif kah atau nyata abdi mah teu wantun nyarios eta. Da buat teuing nya aya kapungkurna. Tapi dongeng-dongeng kebijakan dan kebajikan Kabayan ieu selalu didongengkeun dina dongeng naon wae. Ngan pada saat diperankeun Kang Ibing teh almarhum, orang menganggap bukan Kang Ibingnya. Orangnya menganggap oh kudu lucu, kudu juga gitu. Bahkan banyak orang yang berperan sebagai bukan Kabayan, berperan sebagai Kang Ibing akhirnya gitu. Supaya hayang juga Kabayan gitu nya. Padahal sosok Kabayannya kita belum pernah tahu naon. Nganu jelas segala macam budi pekerti, ajaran dan lain-lain disampaikan secara naonnya lunak gitu, teu berat kadang-kadang. Ringan. Mun ringan pisan ku dongeng Kabayan mah. Padahal si hungkul eta. Oh si eta teh. Dan menurut saya nya, Budi punten ieu mah. Lucu mah efek. Nah, efek. Lucu mah adalah efek yang diterima oleh orang yang menonton. Cek saya cepot bodor, cek prima teu bodor. Boleh. Jadi lucu mah tergantung orang yang menyaksikan persepsi. Ya, jadi jangan bilang kalau saya pelawak dan saya lucu. Cek urang teu lucu. Kan itu. Jadi lucu itu adalah efek yang diterima. Tapi abi ku dampak heureuy wae ieu teh sok rada karugian oge Kang Rona. Kunaon? Nya mode kasih prima kasbon dianggap heureuy we. Atuh rek kasbon kekayaan kieu nya sarua atuh. Tapi bener euy Kabayan prima dewek pernah lalajo si Kabayan teh keur sare we. Aya Pak RT datang, "Kabayan, sare wae itu warga geus ngarapat di kantor RT." Pan dewek geus aya ngawakilan. Nah, diwakilan ku saha? Ke lamun dinu rapat nu sare berarti ngawakilan dewek. Gitu. Padahal teh intelek, bodor intelek merenya kalebatnya Kang Ronanya. Saya mah jadi ninggalna kieu Mang Budi, prima jadi mun karakter Kabayan ya. Yang cek Mang Budi sudah di level hitam. Sudah isi. Nu ngarti mah cenah bodoh, nu teu ngarti naon ieu teh bodor, bebas itu mah. Saya melihat eta teh aya di sosok Abu Nawas atau Nabi Nasruddin Hoja. Sami. Komedi. Teu ngarti, mun maneh nyebut eta lucu keneh, maneh can nepi ilmu maneh. Da leuwih ti eta ilmuna teh gitu. Iya. Leres. Emangnya leres. Lucu mah di dieu keneh. Tapi kali ningali cangkang, anjir bodor. Cangkang keneh maneh. Tapi lamun ningali si eta cek kasana ieu bodor kalakah anjing bener. Kalau kamu jadi kepikiran, sedih, mikir eta geus nepi cek saya. Dampakna teh lain seuri malahnya. Betul, kalau menurut saya begitu. Tapi jadi mikir. Mun kita baca buku-buku Nasruddin Hoja, Abu Nawas, kadang teu ngarti, da otak urang teu nepi. Padahal buat sebagian orang, ieu bener geus abus wali, geus abus level sufi. Otak urang teu nepi gitu. Nah,
Alo ge teu nepi ya pikiran alo teh ka Mang Ronald. Nah, Kan kumaha? Mang Ronald teh ayeuna mah boga bisnis laulaka. Naon? Tah. Oh iya bener. Ya, Anu abi can kabagian teh nih. Lain ya, Bang Cepot. Ya, anu kudu dipikiran ku alo teh kieu. Bisnis teh kanu terutama kan mulai tinu desain, milih kain, Ya. nentukeun model, ku Kang Ronald sorangan. Oh gitu? Ya. Olah. Motifna teh motif tinu batik, Hmm. etnik lah. Tujuannya teh laulaka teh bisnis wungkul, atanapi naon ieu teh ya. Bisnis nama sebetulnya mah kaditunakeun. Tah, Efek. efekna. Efekku butuh duit. Manusiawi dah urang. Manusia daeng butuh atuh. Saya teh Benar, betul. memang dari dulu suka dengan budaya. Kesenian, tradisi apapun itu ya. Almarhum emak di Garut koleksi batik bararagus pisan. Belajar dari emak batik teh ieu mata ketika dulu rumah emak kamalingan. Alah. Anu dipawa ku malingna teh si batik. Lain si emaknya. Lah. Kanya nyeri hati dugi ka ngantunkeunana. Nah di situ saya melihat nah habet kitu-kitu teuing si ka batik. Tapi emang batikna bagus bisa. Nah dari situ saya berpikir alam bawah sadar teh urang geus hayang euy. Melestarikan, tapi melestarikan ke sana terlalu mulia gitu kan ya. Kumaha supaya si batik, si tenun, si lurik ini teh bisa tetap keren, up to date dengan zaman, anak muda mau pakai gitu kan ya. Ame teu siga make batik reka onangan. Identiknya pakai batik. Ya, Pakai batik anjir siga RT. Ya. Nah, makanya Pakai desainnya pangsi siga itu, dukun ya, geuning aya. desainnya itu batiknya tidak sebadan-badan, tapi hanya sebagai aplikasi saja. Hanya beberapa area. Luriknya tidak sebadan-badan, tapi hanya aplikasi saja. Nah, idenya begitu sebetulnya. Gagamaran sendiri, melikain sorangan, ngajahit sorangan, posting di Instagram, reanu beki. Jadikeun lah gitu usaha. Gitu. Padahal mah awalnya teh emut kanini eta teh. Hanya nyerian. Tanya nyerian. Ngagambar ku sorangan, prima ngajahit ku sorangan, dibeli ge ku sorangan. Entong atuh. Pot, cukup album Ronaldisco nu kitu. Karwa Tapi bener. katuhu asup pesa kenca sarua jeung bohong. Iya. Tapi hebat eta mah lawakan mah laras laulaka. Laulaka leres. Ya. Ai Kang Ronald kan resep pisan ya kanu budaya. Ari ayeuna lamun ningali kota Bandung ya terutama ya. Naon anu leungit tinu sisi budayana? Walah. Bandung itu sok sedihnya ngomong Bandungnya karena orang karena orang ngalaman di tahun 70-an Mang Budi ge apal kumaha Bandung berubahnya seperti apa. Aduh. Bandung itu indah, setuju banget. Ngalaman kene dulu saya sekolah di SMA 5 di Belitung. Datang 6:30 teh masih kabut. Aya ibu. Di mana? Ayeuna mah udah enggak ada. Iya. Dulu masih rada mending lah tata kotana Mang Budinya. Punten ayeuna mah. Walah pebalatak pisan. Dulu ketika kita di tengah kota Bandung melihat ke utara, anjir landscape-nya keren. Ketika kita di utara ngelihat ke selatan, waduh keren bener Bandung teh indah. Sudah tidak ada. Kearifan lokal sudah banyak dihilangkan atas nama pembangunan, atas nama bisnis dan lain sebagainya. Nah jadi harapan saya memang bukan berarti tidak ada pembangunan, tapi saya suka iri sama kota-kota lain. Kayak Semarang, bagus itu penataan kota. Meskipun masih peninggalan Belanda, kota tua Semarang bagus pisan. Da Bandung itu dana, gaduhnya. Kota tua bangunan. Sikat KB. Ta eta maksudna. Nah maksud terus saya tidak apalnya program dengan pemimpin-pemimpin Bandung gitu tentang budaya. Cuman ya andai gitu ada sebuah program di mana anak-anak yang lebih muda dari saya dari Mang Budi itu ketika bersusundaan teh bangga. Entong ngerasa, "Jis, mana susundaan? Ini udah keren aing mah" gitu. Iya bener. Gitu ada rasa malu, nggak keren, gengsi. Berbudaya teh gitu. Nah coba Pot. Nah gitu. Itu aja. Dialek nanti dialek Sunda. Saya artis nasional, logat Sunda. Benar. And I'm proud of it. Dan saya bangga. Artis nasional kata kasarnya, logatnya Sunda. Ketika saya siaran di Jakarta,
Saya bilang logat saya Sunda dan saya tidak mau menghilangkan. Oh silakan. Dan tidak ada yang keberatan. MC, host, klien nasional. Meskipun memang kadar levelnya diturunkan, terus Sunda anting, oke gitu. Cuman ya saya bangga sebagai orang Sunda. Iya. Lentongnya Bagaimanapun saya orang Sunda, saya adalah orang Bandung yang lagi tinggal di Jakarta. Aduh, iya. Saya kelak akan kembali ke Bandung sebagai pemimpin. Hidup Ronaldisco. Hidup Ronaldisco. Bikin payu albumnya. Pemimpin naon heula? Oh, nyanyi pemimpin. Pemimpin LSM bisa. Aduh. Kamu di nya ngupingkeun Kang Ronald nya meureun heubeul teu ka Bandung nepo begitu ka Bandung ningali kaayaan kieu. Rek teu keueung kumaha meureun nya. Tah naon anu leungit di generasi kreatif urang khususnya generasi muda. Sehingga urang Sunda teh leuwih katempo resep one man show lah disebut nama. Bisa kan resep bahasa Inggris. Bener. bisa ada aya tulisanana di ditu tadi. Si horeng maca. Ulah teh keur ngangkat cepot. Juga merek deodoran siapa? Aduh, tadi pikirnya gitu. Aduh. Nah, leuwih resep sesoranganan jeung baheula mah sabilulungan gotong royong. Bener pot, Ayeuna mah leuwih beuki ka Eta. sesoranganan urang teh naha. Anu leungit teh peran budaya naon ieu nepi ka bisa kitu. Kita nanya ke saha? Kadinya. Karena surang cicing. Emang budi jong-jong tulang cileung. Sebut heula Kang Ronald atau Kang Budi ke saha Tadi Kang Budi gawitan teh. Kang Buji. anu paling mendasar ya nya, anu paling pendasar. Mohon. Dalil modernisasi eta selalu bertabrakan eta teh sareng nilai. Pada saat orang teu tiasa mempertahankan nilai. Contoh teknologi saya pisan cek abdinya tapi tangtos aya kadar nu leungit contoh tina silaturahmi. Ayeuna mah kan urang beda naon ieu beda ruangan ge WhatsAppan. Baheula mah beda lembur ge di jugjug. Ya bener. Nya bener. Jadi keukeuh aya rasa nu leungit pada saat urang ngobrol jiga kieu. Sareng bobodoran urang dina grup. Rek heureuy naon wae ge da rasana teh ngan ku emoji. Gitunya. Emoji sareng stiker. Lamun manehna WK na panjang, oh berarti keur seri pisan. Padahal mah kan kieu we. Padahal bawa teh seri-seri acan kan. Teh seri gitunya kirang Lamun langkung. stikerna ngageol, stiker kumaha? Tai. Sok aya nu ngirim, terima kitu lamun urang heureuy teh jeung kitu Di Jepang sih cek lain keur ngomongnya. Intina cek abdi mah abdi teu ngabanding-bandingkeun atau ngalepatkeun sakelompok. Tapi faktana aya perubahan ya. Betul. Jadi lamun bahasa Inggrisna inner beauty cenanya geus eueuh. Cek abdi mah eueuh rohna Bandung teh. Teuing eusina teh saha nu ngancik gitu nya. Geus asa teu jiga di Bandung, orang Bandung wae teu ngarasa jiga di Bandung. Asa kadang-kadang jiga tamu, komo lamun dinten Minggu urang ka Ciamplas ka mananya. Dulur urang nu orang dinyana ngan ukur naon parkir jeung sajabina lah nya. Anu usahana tos nu batur hungkul kadang kawis gitu tah. Nah, peryogi oge aya kesadaran intina abdi mah teu nyalahkeun nu mana-mana tapi nyalahkeun ka urang-urangna nu teu bisa ngaropea ieu. Abdi mah sok sanaos memang kedah aya dorongan di pamarentah nanya kudu kieu gitu tah. Teu meunang kitu misalna di urang kan teu aya nya. Nah, Kota Bandung pami urang ningali kapungkur Paris Van Java gitu nya. Nu engkena janten Paris Van Jalu teh ya. Beda. Kan seueur tukang beusi di dieu. Disebat Kota Kembang, pami urang sok ngaos bukuna Haryoto Kunto nu dimaksud Kota Kembang kapungkur teh salarasna mah istri da eueuh kembang di Bandung mah. Oh, sugan teh pernah di Lembang loba kembang. Sanes. Da teu aya di Lembang ge aya sayur, teu aya kembang. Oh. Teu aya bunga yang sebetulnya Blumenkorst namanya apa? Aya pawai bunga tuh diadakan sebagai personifikasi tina Bandung Kota Kembang. Padahal lu dimaksud si walanda-walanda ieu mah Bandung teh puseurna seueur istri nu naon teh nah jeung sajabina lah nya. Laras. Tapi itu kan salah satu cerminan yang di dieu teh kotana aman, tertib, sejahtera jeung sajabina. Matak nu garelis di sisi jalan, gaul jeung merasa nyaman lah. Salah satu tujuanna di dieu nu mawi
target prioritas pembangunan anu disaekeun harita Kota Bandung dugi ka disebutna Paris Van Java tadi. Jadi salah satu target pangulinan lah nya. Hartosna aya nu langkung di luar dari kondisi alam yang mendukung sebagai naon pemindahan pusat kekuasaan aranjeunna ti Jakarta ka dieu teh ya. Menghindari Jepang supaya teu gampil nyerang jeung sajabina kan nu kapilihna teh ieu. Dari ketinggian segala macam unsur-unsur geologi sangat mendukung eta di urang teh. Tah, pada saat ayeuna ku urang puntennya di Bukbak. Di Bukbak teh kieu atuh. Cenah aya dongeng baheula Bandung heureun ku tangtung. Kitu nya anu hartina teh meureun tatangkalan jeung sajabina. Mun urang muka dina Google Earth mah hejo gitu. Ayeuna pangningalkeun sakaterang abdi terakhir mung ukur 11% ayeuna nu hejo teh. Nu mawi Bandung peryogi naon ruang terbuka hijau seueur deui dipelakan jeung sajabina. Dampakna kana sagala rupi lah, termasuk kana emosina jalmi tadi. Jalmi itu bagian kecil tina alamna. Mun alam robi ulah mikir jalmi moal robi. Karena perilaku kana sagala. Nah, dibutuhkan kesadaran tinggi ti urang-urang sarerea salaresna malas. Gitu kangge ngajagi Kota Bandung supados aya rohna deui. Supaya tetap adiluhungnya. Rohna teh saha urang-urang berarti balik deui ka diri urang-urang. Bayangan kolot baheula ngabejaan prima, ulah nepi ka kuring tinggal kurungna meureun geus kitu ayeuna teh rohna mah geus eueuh kurungna we hungkul kuringna mah teuing ka mana. Nah, tapi beda jeung Kang Ronald. Kang Ronald ngagawekeun naon teh pasti aya ruhna. Heeh, bener. Kang Ronald presenter, MC, host, penyiar, tukang kaput. Tukang kaput, bener. Tukang desain, tukang kaput. Saya kayak Kang Ronald salami ngaput, kenal sareng tempat kursus Yani. Tiap kabupaten kursus lain Yani. Aya wae. Tukang jahit saya disekolakeun di dinya kan. Kan terus kan sekarang mah Akang ngikuti zaman. Punya predikat sebagai seorang influencer ya. Ieu teh Akang kan bisa kreatif-kreatif teuing. Naon kuncina cik bagi atuh. Besok saya ngasih workshop tentang creative thinking. Besok di mana ya? Virtual. Oh, virtual. Iya, di Mari Institute. Jadi saurna abdi teh kreatif. Saurna. Gitu kan ya. Kenapa saya kreatif? Yang pertama suka, yang kedua dipaksa. Suka dipaksa. Ya, maksudnya begini. Industri kerja saya kan, saya kerja di industri kreatif. Iya. Kompetitor saya teh banyak. Pisan. Setiap hari banyak artis baru. Iya. Leuwih ngora, leuwih kasep, modal, leuwih murah. Tuh. Tanu akhir. Orang mampu dibayar murah. Betul. Karena jam terbang orang geus banyak. Emberan. Iya. Ada jadi kieu. Karena saya harus berkompetisi, orang kudu kreatif. Orang kudu boga sesuatu anu maranehna teu boga. Gitu kan? Akhirnya ya saya berpikir orang kumaha kudu bisa bertahan. Ya itu akhirnya diulik segala rupana gitu. Mun show TV orang kudu kieu, mun di atas panggung kudu kieu, mun orang nulis kudu kieu. Sambil memantau ieu teh boga ieu aing bisa sia. Untuk survive. Supaya bisa survive di industri kreatif. Saya kemarin jadi MC di Istana Negara. 17 Agustus. Kalau teu kreatif mah, cekasana ya, teu bisa mah ditembus ka dinya. Iya, benar. Pengakuan tertinggi sebagai MC di mana? Di Istana Negara. Aing geus. Di kawinan, sunatan, kenegaraan, geus aing mah. Di launching produk, segala rupa udah. Biasa. Tapi ya itu dia butuh kreatif. Mun maneh teh kreatif mau survive. Pasti dibanding-bandingkeun. Hargana ieu mah jaba leuwih murah, jaba leuwih kasep, leuwih ngora. Tapi sama Kang Ronald bae mahal ge, bae kolot ge nah. Tah, itu ada sesuatu yang matur teu boga sia sok. Gitu dah. Eta. Tapi moal eleh-eleh. Kumaha Kang Budi. Kang Ronald nge-MC di nu nikahan, di nu hajat, di nu dugi ka istana. Pernah nge-MC di nu pirak can? Saya pernah. Kang Budi, lain MC meureun mediasi.
Mediasi. Oh, eta mah mediasi lain MC. Lain MC. Eta mah maseakeun. Sugan teh Kayak MC. prima hoyong Eleh ngarep ka Kang kukumpul. Ronald. Enggak. Ieu panasaran hebat pisan kan. Tapi kayak heula. Kang Ronalna kersa teh di tarosan. Eta, Bade naros bade di eta tarosan. masalahna. Kersaeun teu. Abdi bade naros. Oh. Mohon. Tes di tarosan. Sanes benten deui. Coba kan pas seberapa kali? Tong diganggu lagi terus gadu caroge. Tong ngaganggu Kang Ronald. Ya. Abi kada kayak kudu aya elektun deui di sigar di alieun. Bener. Imah di jerogang riweuh. Kang Ronald, ieu kan pengalamanna hebat pisan ti MC. Ah, tong itu biasa aja lah. Apaan kayak nyukeun nomor rekening abinya. Ti kawinan sunatan dugi ka Sagala. istana. Mohon. Abi tiap tadi merhatikeun ti dinten Senin yeuh. Nah. Ti awal cara nyarios ngaropelna teh raos pisan. Nya. Ngaropa. Cara ngaropelna. Teknik drum sanes. Henteu naon teu katinggal saepeun napas teu naon. Cik abi teh hoyong diajar meh retorika abi sae, ngaropel abi sae kedah kumaha contohan atuh. Breuh Kang we Ronald. lah breuh. Wah, buateun. Hoyong dicontohan misalnya bade opening naon kue bebas. Oh. Abi hoyong diajar. Kan opening siaran radio we nya. Ah. Sarapan seru. Tah sarapan dulu. Cek. Kumaha cek tah. Inti nama diajar. Diajar. Life is never ending learning. Eta. Saya tuan tuh nyarios saya paling jago henteu. Jadi ya terus saya belajar terus. Mulai Itulah eureun, ya. kenapa saya senang siaran radio. Kunaon tah? Siaran radio itu bagi saya ada 3. Kantor tempat saya mencari rezeki. Betul. Kan anu kadua Ente. Sanes ya Mas, sanes Tekan kan. ieu mah tekan. Kantor tempat saya mencari pokokna mah. rezeki. Ya. Ya, radio itu yang pertama. Rumah tempat saya ketemu dengan saudara-saudara saya. Sama kampus tempat saya sekolah. Setiap hari saya siaran, setiap hari saya nambah ilmu. Setiap hari saya syuting, setiap hari saya nambah ilmu. Rugi mau ngagawekeun sesuatu mana teu mana ilmuna. Rugi. Iya. Eta, nanon ge aya kudu aya pulunganeun. Kudu aya pulunganeun. Cik ayeuna opening. Contohan. Kekeun. Contohan. Tapi hayang duet jeung didinya. Ah, siapa takut? Oi. Jadi turutan Saya ku siaran cepopon. duaan, secara body mirip Tike ya. Harita jeung Cetike abi main bareng di Dilan. Cetike jadi CEM, Ya. abdi jadi Sapeda. atau kudu ditumpahkan. Dilan mah asa nu make motor teh aja. Iya, abi mah jadi pembantuna Milea. Pengennya nya. Iya, ngan abi teh kuda nama jadi Milea, ngan abi teh harita namanya Milea kieu ieu mah pas kamelahirkan jadi we teh jadi. Lain cek. Dina melahirkan Dilan teh teh kieu tahun kieu. sabaraha? Duanya tahun kemarin lah poe deui. Iya 2002 hiji. Heeh. Aya Aya cek kene masih kene perannya jadi pembantu. nyada kumaha tuh kumaha beungeut berenang ya. Udah sok atuh urang coba Ayo aja. coba. Asik. Duet kita ya, duet Oke, ya. duet. Ya. Di sapaling Arona Bener. bade. Nah. Punten cepot. Sok cek lah. Sok. Sok ditodong kieu we. Iya kala temana naon ieu? Selamat pagi gitu kumaha. Wilujeng anjing atau bahasa Sunda? Bahasa Indonesia aja, bahasa Oke. Indonesia. Indonesia. Bahasa Indonesia dengan logat Sunda. Oke. Oke. Ari nyebatan naon eta ka penonton teh? Dulur coklat. Dulur coklat. Baik, oke. Saya turun, set, sikat. Oke. Kita berkesinambungan. Boleh. Tidak boleh ada Boleh. dead air. Oke, siap. Baik. Ya. Insya Allah. Sok. Dulur coklat. Dulur coklat. Siga nu terido ieu jeung diwajib urang. Oke. Assalamualaikum dulur coklat si Indonesia dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai ke Pulau Rote. Apa kabar? Baik. Dan pastinya kita bertemu lagi di sini bersama Cece Popon. Oke, teh hilap kok Ibu Hasana yang di sana belum bayar utang. Hei, balayar atuh. Oke, kau macam ini lu kali itu Ya. Lain lagi atuh ai MC mah kumaha. Iya mah jadi debt collector. Tah matak maneh mah moal kapake ge. Kuping kenela, regep kenela, Kang Rona. Sok diajak. Upami kitu namina jadi napak jagat pegadaian. Cek, tapi bener kapake si Ece sifat bieu teret. Anjing dina acara abdi nya di nu maot wayahna Ece. Eusian. Marijang anjing acara nu maot sih mah aya ngadoakeun aya nu maot. Wah, hebat gaya. Ya pokoknya mah harus bisa menyesuaikan dengan berbagai situasi. Ya
upami dipayuneun presiden kedah kumaha. Anda lemina kumaha benten Mun gitu nya. upami dipayuneun anak muda kedah kumaha. Jadi eta kembali ka dinya. Ngigelan zaman atuh. Referensina heula Karaos pisan asli. situ. Jadi saya teh ya pernah Takar gula sesuai selera. Kopi gue, kopi Tubruk Gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah. sebetulnya menjadi MC kenegaraan pertama teh bukan di Indonesia malah. Tapi Di Sydney, di Australia. bahasa Araringisna jagoannya. Jadi eta mah nyamangnya Australia. di Australia, orang keur ulinnya biasa tiba-tiba ini telepon hurung. Saya kan tidak ada manajer, tidak ada asisten, jadi gue sorangan we gitu diangkat. Bang Ronald, ya saya kolonel saha gitu. Waduh, dari set press. Bener, gawean aing mah tahu cok aing kan. Kita tanggal segini iya buat apa? Jadi MC Presiden ada kunjungan di Sydney, Australia bertemu dengan masyarakat Indonesia. Manya sih nggak sedang percaya. Can percaya kene. Can percaya, ternyata benar. Anjir, aing jadi MC, bayangkeun cuk, di luar negeri cuk. Waduh. Eta saya ngomong, pakai bahasa Indonesia. Dan nonton orang Indonesia. Saya pakai bahasa deungeun. Aduh harus Ajir, aing bahasa Inggris kursus heula aing dilia cai teh. Nanti audiensnya siapa? Orang Indonesia, alhamdulillah berangkat cai aing teh gitu lah. Tapi kan dituliskan Kang Ronald bahasa Inggris harita Kang Guru jadi Kang Teacher. ya halus. Rame. No. Nah hari rek ngesan segmen karakter. Iya Bang. Gitu. Jadi apa ya? Setelah saya sukses di sana, kunjungan berikutnya saya dikontak lagi. Ke Hong Kong, ke Taiwan dan lain sebagainya. Tapi tiba-tiba menjelang hari dikat. Lantaran Kang nggak jadi, kenapa? Kami bekerja sama dengan salah satu stasiun TV swasta. Jadi yang akan menjadi hostnya adalah artis terkenal dari TV stasiun swasta itu. Anjir bete urang, ya udah nggak apa-apa, bukan rezeki saya. Tahu saya tenang naon. Kabar dapat setelah kunjungan yang ke sana. Rada kesel head press teh. aduh. Kunaon MC-na rada teu cocok lah heureuyna dalam konteks dan dalam konten. Ya tulis samikeun atuh heureuy di TV, heureuy di panggung. Sareng ieu teh sareng saha heula. Tah jadi orang mikir, tuh kan cek sareng alhamdulillah urang mah kapak. Urang teh lain mau puas, jangan eta jadi pelajaran. Gitu. Jembar manah matakna barokah wae. Insyaallah. Amin ya Allah. Kantun umrohna. Nya, ieu mah kuat kaluar negeri teh kali itu kali jadi MC, abdi mah jadi TKW oge di cancel wae. Ada deui. Cepopon mah sok naon ngarumas ka dirina wae. Nya. Jantan TKW kunaon cenah? Di cancel. Ti payun mah ditumbalkeun ku carogena dilepehkeun ku jurigen. Lain kuna naon ceuk karunyaeun teh nu narima teh. Karunyaeun anu geulis wae ka luar negeri jadi TKW jadi tukang elas. Komo euy jadi naon di ditu kita. Halus tapi. Kieu we lah. Kang Budi, ieu dina obrolan ieu tinggal sosok Kang Ronald. Upami dina bodor teh mah da katinggalna ge intelek ieu mah ieu Kang Ronald teh. Naon ieu kacindekanana dina obrolan ieu namun disebut bodor intelek mah ieu sosok bodor intelek. Naon nih Kang kacindekanana? Berat teuing aing mun guru. Ai abdi mah kitu uwih deui Kang Ronald, abdi katacan kantosnya, abdi saksi hirup. Kang Ronald nyukcruk ilmunya dina lalakon usahana tadi laulaka. Aya diskusi mana teh rek ngaput naonan ngajak diskusi urang. Sekedar ingin tahu atau pendalaman yang menurut Kang Ronald abdi kagungan pangintennya. Anu kadua tepang deui lain di Bandung deh. Di Jogja kakaitan masih nu tadi. Alah. Ngotek tak kana batik jeung banyak keinginan tahu. Janten nu sore anjeunna unggal dinten learning atau belajar tiap hari itu nya memangnya kesaksian ku abdi mah kangge anjeunna. Aya hal dugi ayeuna ge abdi mah teu acan kantos nyebat anjeunna mah pelawak atau bodor konteksna tadi nya. Tapi loma muncek orang Sunda ngeunaheun diajak ngobrol jeung
nya wawasan jeung wawasana tadi. Jadi lamun ayeuna ngadongengkeun kacindekan atau kesimpulan cek urang Indonesia mah ya. Cek abdi mah kieu, Kang Ronald geus teu perlu ngajelaskeun deui ka batur saha manehna. Dan nu resep ka manehna mah teu butuheun. Nya kitu oge anu teresepeun. Tegas teu kudu ngajelaskeun deui lah saha anjeunna. Kartosnya. Hartosna ari jalmi mah kitu aya nu resep jeung nu teu resep. Tapi salila urang kabadug ku ngemutan jalma nu teu resep ka urang moal maju-maju atuh urang teh. Kang Ronald mah geus aya di dinya geus leah hatena dar we maju we. Teu pupuguh jug ngemsian naon, teu pupuguh jug itu, teu pupuguh jug ieu. Tos aya nu ngajurungkeun. Pasti anjeunna mah ditangtayungan ku Gusti, disarengan ku karuhuna. Gitu. Aya nu nuduhkeun aja. Asgar teh. Hukum alam sepanjang loba nu Kamandang Kang Budi kumaha? Sanes teu karagok kitu adi lanjut ngabodor gitu pare-pare. Teragat. Sanes biasa. Tos kawajiban abi teh. Kalau pangabutuh. Bumi kecil keneh. Pak RT dewasa tuh Pak RT manya. Kita geus dewasa loh Pak RT mah selaku pejabat daerah langkung ti dewasa itu nuju latihan bola voli teh. Naon urusanna bola voli jeung kieu? Cheerleader penggembira. Gitu. Ari rek diajar pakai koreografi sing alus kan aya duta NJP 4 gondo. Heeh. Prima. Nya atulah Pak RT mah teu kompak. Atos we RT mah ngurus palawija deui. Sok ditu. Nya geus sakitu Pak RT. Bingung abi teh. Ya RT kudu ngayakeun naon tari jadi cheerleader. Kolaborasi jeung lawak abi lieur. Jangan kelas. Ulah maksakeun kan mah. Kayak bade tatarasa Kang Ronald. Mending latihan heula lah ka duta NJP gondo. Sieun SMA deui. Kayak ku alo di bel 4 gondona. Kan ada sana di gasebok. Kasedep ku pangabutuh. Kuat ka kieu kali RT 7. Woi. Aduh, dulu coklat. Di sekolot ge nya. Bener kan? Ieu mah tiap episode aya we nu piomongeun teh. Tapi ayo ge piomongeun ieu ti alonya ulah hilap sakseni ieu nya Napak Jagat Pasundan Miang Tandang anu tayangna di YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official. Ulah hilap Senin, Rebo, Jumat tabuh 8 wengi. Di-subscribe, di-like, di-komen, di-share. Oke di-follow Instagramna Napak Jagat Pasundan kanggo informasi kasundaan sareng edukasina oge. Aya oge tuh tantangan Miang Tandang sareng merchandise ti NJP-nya. Urang tepang minggon payun ayeuna mah hatur nuhun Kang Ronald, Sami-sami Kang Kang Budi. Prima. Mang Cepot urang tepang minggon payun cepopon aya ga? Ya, Dur Coklat ulah hilap tonton terus Napak Jagat Pasundan Miang Tandang. Hatur nuhun sampurasun.